Rumah tangga mah lir ibarat cai herang dina gelas. Rek dijieun cikopi, rek dijieun teh, rek dijieun susu, rek diasupan racun, rek diasupan madu, erek bungah wae atawa erek pasea wae, erek silih belaan, erek silih dedetkeun gumantung kanu ngalakonanana. Sabab memang teu gampang ngahijikeun dua sifat anu beda, ngahijikeun dua kahayang ngajadikeun satujuan. Tong boroning nu karek anyaran rumah tangga, dalah nu tos taunan oge kadang sok loba anu paburantak, bubar ku sabab teu bisa nahan amarahna, ancur ku sabab ngalajur hawa nafsuna. Mugia we cing ngajadikeun enteung keur urang sadayana, yen rumah tangga teh niatan heula seja ibadah, ulah ngalajur kana hawa nafsu, ulah karena rupa atawa hartana, sabab bakal malines kana dirina. Mugia urang sadayana teh boh anu seja munggaran ngarambah sagara rumah tangga atawa anu toslana, sing dipaparinkeun kasabaran dina ngajalankeunana sehingga ngajadikeun keluarga anu sakinah mawadah warohmah. Hate teh tentrem sanajan keur diuji, sanajan keur dicoba jeung dodoja,